Nah guys, di sini kita nemu sarang alap-alap. Kita pantau bukan buat dipanen ya, tapi buat dipantau soalnya ini dekat pemukiman warga di sisi jalan desa. Ya guys, kita bertemu lagi bersama DDDDJNR Channel dan bersama kawan kita ini Dewan Partai Iji Gimbrang. Rosid SAG. Di sini kita menemukan sarang alap-alap. Betul. Tapi bukan untuk dipanen ya. Betul. Tapi untuk dipantau, oke? Iya, betul sekali Bung Towel. Soalnya ini di dekat pemukiman warga. Iya. Soalnya takut ada yang ngambil telurnya, jadi harus kita pantau perkembangannya. Dan juga dekat sirkuit Mandalika ya Bung ya. Beres. Nah, di sini kita mau mantau ke atas, tapi dia lagi punya penyakit nongtot bool. Koreng, jadi gak bisa naik, takutnya korengnya nempel di kayu. Kayu, yuk. Jadi sekarang Kevin yang naik. Kevin Lau. Aduh, anjing. Goblok. Sok. Hiji-hiji. Aduh. Hiji-hiji naikna. Kau make senal anjing. Teu, teu. Sok. Jidat dulu. Ayo. Ayo, Bung Toel. Nah, guys. Sini kita lagi manjat. Manjat janda, guys. Maksudnya pohon janda ya. Janda. Ini malah mun labuh mah well jeung bayi. Well bayi. Mun labuh mah. Well jeung bayi. Asa gancang aiki naik mah Ndra jeung mana Ndra? Karekeun. Ayo isling deki kacet kan itu aja. Kade euy. Kita sudah sampai guys. Di atas ya. Dan ini dia. Ada ya guys. Dua. Jadi harus kita biarkan dulu. Wah, susah ini, susah turun lagi guys. Alhamdulillah satu sarang terpantau. Tinggal kita ke lokasi kedua. Capek guys. Mungkin kita akan mengecek ke lokasi yang satu lagi ya. Kedua. Kedua dan ketiga. Lumayan. Sebelah dinya ge aya tah. Coba simpan motor belah ditu. Ayo guys. Ini bedognya guys, kade si rampok ini. Ini di saku ya. Awas bang. Oke guys, kita sekarang ke lok kedua. Ikutin terus perjalanan Kosid. Masih si bocah petualang. Woi, urang ada bandingnya. Mana kan sebelumnya? Ayo. Dan ini yang kedua guys. Mana? Perjualbelikan lah. Bra. Di sini memang kawasan habitatnya seperti burung-burung predator, khususnya alap-alap jambul, elang IB, DM, CHE seperti itu masih di sini, masih ada lah, masih terjaga produktivitasnya. Tuh, kemarin ganggunya lucu kali mah. Ah, di sini. Tapi kita cek dulu ke bawah. Kalau di sana masih telur, di bawah nggak mungkin ada kotorannya. Kalau di sana udah netes atau udah jadi anak, di bawah pasti ada kotorannya. Sekarang kita cek. Ayo guys. Kita lihat, guys. Nah, dari sini mungkin kawan-kawan bisa lihat jelas sarang burung alap-alap seperti apa. Tuh, di atas ada. Mana sih? Tuh. Nah. No. Nah, di sini kita bisa lihat di sini nggak ada kotorannya. Mungkin sarang yang di atas sama seperti yang di bawah masih bertelur. Mungkin juga kita nggak bisa naik ke atas ya, dikarenakan pohonnya gede, Licin. Juga licin, guys. Dan juga nggak apa-apa lah, yang penting terlihat terpantau. Di sini masih ada, masih lestari, terjaga burung alap-alap jambul. Jadi di sini kita menemukan dua sarang terpantau. Ini di kampung saya sendiri ya, tanah kelahiran saya sendiri. Masih ada alap-alap jambul. Ini tangkalan ya. Gede telas. Nangkepna aja. Curiga ini loba keneh yuk. Iya wae. Mungkin pertemuan kita di pemantauan sarang burung alap-alap sampai di sini, tapi nggak cukup sampai di sini ya. Kita sekarang mau ke hutan juga. Mau berburu burung alap-alap? Oh, bukan. Jadi kita mau blusukan ke hutan sambil nyari udang. Dan buat teman-teman, ikuti terus channel saya. Jangan lupa subscribe, komen, dan bagikan. Sekarang kita lanjut ke hutan blusukan sambil nyair udang. Ayo ikutin terus. Ayo guys. Halo guys, bertemu lagi bersama kita di kloter kedua ya. Jadi kali ini kita akan nyair. Apa itu nyair? Nyair itu bikin lagu. Syair aja. Oh, syair. Tuh guys, nyair. Ini guys. Nyair udang. Jadi ini harus dibedah dulu ya. Iya lah, lah tuh ini. Ayo guys, kita sambil lihat-lihat. Biasanya di sini bawah lah elang-elang CHE ya. Tuh, anjing. CHE, CHE, LM masih banyak. Tapi orang-orang sekitar ya masih Weh, ulah waka di atas ya, Bah, jangan rumah hayam anjing. Melestarikannya. Jadi tidak diburu. Ren. Kumaha lah hayam, Bah? Bahkan seperti burung hantu, bubo. Anjir katelna teh mawa anjing ngabersihan mah. Eh tadi nak pancing. Alias teuing. Dulu juga saya pernah di sini nemu sarang alap-alap kaki biting. Mungkin kalau kita ke bawah sana pasti masih pasti ada. Tapi janganlah. Kata-kata hari ini, very good, very well, tong nyamedut bisa dicawel yang momok. Posisi guys nuju di kampung Kasepen, cuman nuju di Gunung Tiluna urang teh nya. Seja bade aya syukuran, tasakur bini mah walimatul hitan Bapak Usep Medun. Sorry ya. Sorry ya. Partai domba kuring. Ada medak itu. Tuh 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 awah ieu tuh. Jeung saya tuh. Alah. Sampun tujuh. Sid, kata-kata buat hari ini. Kata-kata buat hari ini. Urang ulah embung lamun dititah ku indungnya. Kayak karasana bakal gurih pisan lamun geus eueuh indung gitu. Urang aya lagu yang kolot urang nya. Dengekeun kanggo salah ya. Dunya ini, dunya ini. Anjing, ulah kitu mah. Lewat ada asa guys. Salam pantat bermotif. Nah, apa jadi slogan mana mana? Salam pantat tebal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun, ieu teh nuju ngaliwet nun. Tuh, aya liwet. Buka itu ndek. Ayam, ayam, ayam. Anjing kan ungap pintu itu buka itu. Ungap anjing ban kieu. Tempo anjing eta tempo buka heula. Ieu mah sanggup. Beas murah agan. Nepi ka muruluk ieu. Jika keusik. Iya, orang cai. Terus tadi dilaan caina. Ngancek aing nyanyawanan wae. Melag ya mah. Udah kucir. Geus sih tong disenan we. Dina lalakon arimi hayang udang. Haseup agan. Aya di mana urang teh ama? Apan urang teh ieu teh di Gunung Tilu ieu teh agan. Nuju ngaliwet sareng Bapak Usep Medun dina acara tasyakur bini mah ih meuni geuleuh. Duh. Asep anjing. Asep euy. Si Andre loba teuing kana suluhna si anjing buat papak teuing. Kan ngebalado. Ngebalado. Ngebalado ayam. Si Batistuta ya ku aing ditek-tek. Si Rembo. Si Rembo dipotong ku si Rampog atuh dijadikeun balado anjing ah. Pusing. Udud si Uki ya. Lukman. Lukman Nur Hakim. Untung lain Hanan oge. Nuju. Pengejo. Hah? Itu so. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum daripada tadi geus. Oh, geus. Bisi anjing geus acan. Daya proses pengadukan beasnya. Waduh, Cirata. Gigih ieu teh Usep teh aduh. Engke kan pantat karamian ya. Salam pantat bermotif. Kabayang wih ti dieu karamian pantat. Kedah ku bako. Oh, eta handap lagi acan. Can. Tatakeun deui heula tuh. Tatakeun tah. Anjir. Madep. Bisa namun di diri supaya uyah, uyah we mah eh. Naon? Hiji bae, bae hiji. Kela atuh cai heula. Kela ituna can asak, can asak. Asak eta teh. Terus itu. Sama bating heula. Heula. Heup nyahoan kolot. Tong sina caian. Nah, ya teh guys, menuju proses pengasakan si ayam balado nanya. Abi udunan si Batistuta nepi ka di deg-deg sirahna dikececet dipisahkeun nyawa jeung ragana ku si rampog teh. Rembo. Si Rembo kantun samaraan iki. Royco Jeung asup jeung naon. Aya tah urang rek di kumaha urang? Dipiceun dikencarkeun deui situ. Bakal atuh ku abi ah, beli teu percaya gimana? Aduh, aduh. Juga nenga Mang Ikim. Resep. Geus leuh. Yo, pecinan. Di gula bodas jeung naon eta? Yang kopi. Geus aya ban kopi tanpa gula eta. Buka deui Andre. Sadayana. Hup. Nice. Aing lila pan gawe di tukang restoran. Tukang ge pedas ya mah. Ieu mah wadahna. 2 minggu beres, 2 minggu beres. Urang dagang batagor deui yeuh, Kak. Puasa mah euy. Payu ya. Payu harita ge anjing. Mau hayam. Kade anjing bisa ngobrol jeung batur. Siga ade londok. Mau hayam jadi bareng nama gebugan mau hayam. Saya baladoan ah. Heeh, mah rada gurih teh. Ayo ada ongkoh. Hujan balado. Hujan. Nyarius lain lokal gawe. Balado udang. Ayam balado. Kuahna sih. Si Andre teh yang diasupkeun. Nah, tukang motor kadinya mah. Nah, jadi kita di sini udah selesai. Dikarenakan cuaca juga tidak mendukung, Buruk, sangat buruk. Buruk lupa. Buruk hanyut. Buruk lupa. Waktu juga udah mulai sore. Jadi kita udah sampai di sini. Perut udah kenyang. Main cukup. Perut sudah kenyang, kanyut sudah basah. Jadi perjumpaan kita cukup sampai di sini. Sampai berjumpa di season-season lainnya. Terus dukung channel DJNR. Jangan lupa komen, subscribe, bagikan juga. Dan tidak lupa saung ini kita robohkan. Hidup Pak Yayat. Ah, ya malah balik peuting.